Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu kieu ngaranna acara teu direncanakeun. Iftitah cekap kuno ti payun seueur anu hadir gaduh agenda acara simkuring henteu bade panjang tatalu ka sepuhna panganten istri sareng besan sepuhna pengantin pameget umumna para kiai, para pangjajab di dua belah pihak anu kusim kuring dihormat. Ieu abdi teu apal pigawieun kudu ngobrol naon jeung titah naon ya. Ecan tumuping heula piarang acarana kumaha Kang mana pengatur acarana kudu naon ka hiji titah naon. Ek naros heula hayang nu panjang hayang nu ponok. Malah aya papatah nu ponok pisan. Hirup sing bener sing ajeg nyekel tetekon agama. Salamet dunia akhirat insyaallah. Eta papatah nu ponok-ponok. Ngan bisi disebut saungkapeun deui. Hidup if Jamaah haji henteu asa jeung batur modal hirup rumah tangga komo hidup anu haji apal geus teu minum teu bapa jual tinggal aya duduluran hiji sing gede hate ulah boga pangregreg hate jual boga Allah. Ibnu Athaillah sasauran wa min alamatin najhi fin nihayah ar-ruju'u ila Allahi fil bidayah. Lamun hayang alus panungtungan hirup ngaranna maot, panungtungan alam dunya disebut kiamat, panungtungan bujangan ngaranna rarabi. Mun hayang menang kaalusan malah dijadikeun ciri jalma nu rek salamet dina panungtunganana teh sok bisa balik ka Allah dina mimitina memeh ngalengkah tina pangakadan perjalanan teh jauh ka hareup siapkeun diri ulah ngalamun jadi jelema sugih sagala aya ulah ngalamun jadi jalma beunghar atawa ngaguruna nempot contoh babaturan ibnu geus rumah tangga batur nu geus arabi geus boga imah halus geus boga fasilitas hirup katinggalina rumah tangga naregreg papakeanana alus awakna luis ulah nempono eta nu kudu disiapkeun ku hidup masa balikna urang mah nyiapkeun mental nyiapkeun hate teh awak bujil pake rudin hese dahar hese make teu bisa usaha ngarah kumaha nyiapkeun kitu hatena bisi dikersakeun iip jeung nyai jadi jalma leutik hirupna bakal tabah hatena dagus disiapkeun ti memehna mula sabab hirup mah mewah boga boros hayang naon wae oge teu kudu diajar hirup mewah teu kudu diajar hirup boros teu kudu diajar asal boga jang mewahna asal boga jang borosna asal boga harta bandana hirup marek kumaha-kumaha wae ge sakahayang bisa tapi ulah ngilik nempok batur nu eta datu sakabeh rumah tangga baruna henteu kabeh jalma anu rarabi sugih mukti tong boro-boro kitu
santri kiai nu hafal segala kitab sakabeh panyaho di pasantren cantang tuh balik ke lemurna ilmu na manfaat boga pasantren boga segala rupa. Ari iipan turunan nama turunan kiai turunan ulama da mamajengan mahfud teh mahaji ge apa pasantren kakoncara di Cipajaran teh hidup incuna tapi da ilmu mah mesti incu kiai incu ulama incu wali ge can karuhan bisa ngaji itu diajar maksimal mah belebung gue ulah disangka pedah ilmu di kiai di ajengan bapak na aki na uyut na ajengan kabeh bin kiai bin kiai bin kiai bin kiai tuluy anak na bakal jadi kiai can karuhan da ilmu malain kupon lain sawah. Al ilmu rafi'ul maqam syadidul muram la yurafil manam wa la yurasu anil abai wal amam. Moal bisa diwaris-waris ti bapa ti aki ti uyutna ti baokna ti lanceutna sugan diwariskeun ku bapa ilmu ka anak kecuali aya khawarikun lil adat anu ku Allah teu melalui jalan syariat. Aya anak incu ulama bisa ngaji bari teu belajar maksimal. Punten nya teh kapulawargina bisi sanes ngadedetkeun ka ieu teh. Da abdi apal si Ipma hirup di pasantren saumur-umur aing ngaji tara. Ngurusna kana kamera we. Jeung jadi YouTuber. Silana mah kudu jadi kiai ge kiai YouTube ieu mah. Atau kiai kamera tapi insya Allah dak pasantren ge baru tuhun matak buktina ayeuna alumni araya ge di Cipajaran hadir di Pasir Batang geus kantenan di Barakatul Huda. Nah jadi sekali deui mah haji mapatahan teh kai menyiapkeun hirup mental nu leutik bisi dikersakeun ku Allah di jalma leutik bakal tabah cenah dikersakeun ku Allah sabalikna sagala nyampak tinggal bisa syukuranana teu kudu dilatih teu kudu belajar hirup glamor hirup mewah mah teu kudu sakola heula teu kudu belajar heula sararea ge bisaeun jelema sangsara jadi bunga nu miskin jadi kaya bisaeun sagala ge nu hese mah hirup bener bari sangsara sing gede hate ulah kagok naleukeun ka Allah da jodohna ge min Allah ditakdirkeun lagi ku Allah. Naon nu terjadi poe ayeuna ieu keputusan Allah mutlak teu bisa diganggu gugat ngaranna qada mubarrom urusan jodoh mah sabab dia geus diakadan cenah mun itu diakadan resep rek terus rek dilamun rek teu dilamun da geus ayeuna mah geus ijab qabul nikah berarti nu kieu urusan jodoh qada mubarrom teu bisa diulah mun can akan mah bisa jadi bisa terjadi bisa tulus akan jadi salaki pamajikan bisa tertulus da ayeuna mah geus ijab qabulna ge akanna tinggal yakinkeun ku hate yen ieu jodoh teh ti Allah tinggal husnudon ka Allah taala moal samata-mata Allah ngajodohkeun ieu jeung hidup garwa hidup nu ayeuna nya nu ayeuna da kakara kawina oge nya nyebut ngaranna pan teu apal adu katerek gejol kudu nyebut nyai naon nyai wae bungkul gitu sana Dede Nur Azizah tinggal bangun rumah tangga make dasar tawakal ka Allah taala insya Allah ku Allah dicukupkeun batur nu baroga ge ayeuna rumah tangga sangsara heula kabeh baheula mah waktu kawin mah teu bogaeuna naon hidup onaman geus boga motor sabulah wae batur mah kawin baheula mah haji mah komo di rumah tanggakeun ku ajeuna teu boga sepeda hideung-hideung aja tong boro-boro boga sepeda bener sesepedaan ge teu boga ieu mah pan geus leuwih ti mah haji kawin teh motor sabulah boga murah-murah wae mangan ukur eueuh BPKB-an berarti modal mah geus aya leuwih tibatan kolot nu baheula tinggal mun hayang berkah rumah tangga anu geus mutlak beresan tauhid beresan akidah hirup ulah gampang barobah teh
kasusah kabingung atawa ulah kabawa sakaba-kaba ulah kabita mangih usum nu anyar usum naon wae usum dina zaman mah can mutlak bener tong wakasok hayang bitaan komo dina agama wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf sing paguh nyekol ajaran Islam warisan genetika darah dina awak itu ayat turunan ti aki terus kiai na paguh ngan ukur kitu unggul cek mah jigi bongana mabongan hidup henteu daek maksimal muli belajar karena ilmu agama hirup masa umur-umur di pondok sih kemana-mana ge pernah di Pasir Batang di pesantren mun jaya di pesantren balik kalau murna komo eta leuwih di pesantren nganu ketempo ku abdi di Pasir Batang ge geus 10 tahun mah di absen ngaji teh aya sih mana mengurusan kamera datang ke dasarnya nah iya bisa disangka ku akang kayak budak teh bisa ngaji pedah di pesantren ajengan datang henteu kan bisa eun sote mun jadi youtuber bisa eun mun rek kamera kumaha ge bisa eun ari titah ngaji kitab mah abdi mah kurang percaya kajabat tadi ge cek abdi lamun Allah mere khawarikul adat tuluy ku Allah dibere bisa pedah tetesan darah ti akina kaajengan di dieu jabanang pejeun pesantren ulah pubeujeuh sih boleh titah ngawuruk ulah titah kamera we tong boro-boro kudu ngawuruk fatul mu'minina bajuri ngawuruk sapina ge mah haji mah teu pati percaya da can ngadenge daripada nyasarkeun umat ka ditu ka dieu mending ulah geus ngamera we da loba ieu lapangan cenah babakti hayang ka pesantren loba ku tanaga ku pikiran ku ilmu nu hidup boga pamere Allah keur ngagedekeun pesantren bisa rek cicing di dieu deket Miftahul Khair nu ieu dasar wa itu Miftahul Khair da bangkeun na YouTube gedekeun ieu Miftahul Khair alamatna sing jelas di Johor desa Pasir Panjang umpamana berarti ieu boga andil keur nyebar luaskeun ajaran agama tapi dina bidang anu manehanana bisa ari ngawuru kitab mah ulah bisa ngaco kenyeun hukum teu akur jeung batur ketempuhanna sararea di barakah kudu ngomekeun gitu kabri moal henteu kita mungkus jadi picarewedeun mak bakal aya nu kumaha tadi wanti-wanti we ka akang ka mertuana ulah titah ngawuruk kita macul taradahe di pondok eta ka ciri pokona mang pisana teh ngamera moto tah urusan kitu mah insyaallah tiasa pisan sigana jeung nu haladir ieu kabeh urusan IT mah disiit nyampak urusan IT tapi aya iata aya IT urusan hidup mah urusan didinya we tapi sing ngalantur mah jeung ngobrol ka ditu ka dieu kanyai nu jadi garwana Dede Nur Azizah tah kaayaan saroge hidup teh kang teh kitu aya turunan kiai ngan ulet kana kitab mah henteu mun di Mekah mah ari ka Ka'bah deukeut ngan Islam henteu ngaranna teh Abu Jahal salah kini teh anggap we Abu Jahalna di dieu teh ngan pada ari itu mah kafir ieu mah mukmin kitu wungkul ya bener kan abdi boga incupun bapak sifat anak teu ngaji pisan ari cicing hareupeun masjid pang deukeutna jeung paimaran di pesantren teh mundur budak teh endung ngomongna teh ka harti ku abdi ge mah haji atuh mangawe emot ku mah haji mah nya abdi kudu cicing adab jeung masjid abdi mah teu mampu ngimaman wiridan acan da salahna masalah abdi teu ngaji carekan ku aki ku nini kita ngaji ngadon kabur ka Karawang geus pokokolot balik ke pesantren segala teu bisa nyadaikeun teh kitu ku abdi geus we di Mekah ge aya cenah deukeut masjid ngan teu iman Abu Jahal tas sia ge hitung-hitung Abu Jahal na we di Pasir Batang teh ngan itu mah kafir sia mah Islam tinggal bantuan pesantren naon bae nu sia bisa urusan tanaga urusan maneh rek ngabangun kudu ngurus besi maneh kudu ngagali jangan cek gentihan maneh urusan naon akut-akut barang keur ngabangun pesantren maneh keun bete ngawuruk ge da jasaana mah lamun ikhlas masarua ka surgana mah nu eta keneh cici ngadaikeun disebut Abu Jahal nama taya ogenan sarua Abu Jahal kadua ieu sok hapuntennya bisa akang teraos aduh boga minantu di Abu Jahal kan sanes Abu Jahal itu nepi ka sebeleun bae imah teu
ima hitung-hitung supaya ulah minder cicing deket pasantren ge dak ku Allah manusia kabeh ge dibere keahlian lain dulu ngawuruk kungkul urusan-urusan nu sejen mah ajengan gitu bisaeun termasuk urusan karnartib dan eta urusan da pasantren teh butuh dina acara teh tukang ngamera mah ayeuna we di acara kawin kieu biasana putra akang teh menantu teh lamun aya acara santri kawin teh manehanana itu mudar-derang teh 2 poe maneh akad hayu we ngawin-ngawinkeun batur mah ngamera we tak ayeuna pada jadi panganten cicing we duka rek akur jeung hatena duka moal teh meureun teh sugema teh nempo pagawean batur teh sakahayang jeung hatena kitu keun bae lah pokon asal aya cirian dina foto isukan ai kawin di foto teh jang dina yasin isukan ari geus paeh sok hese neangan foto teh geus maot teh jang dina yasin teh kudu dicetak geus insyaallah Haji percaya di zaman Kangjeng Nabi ge aya santri Rasul ngawitan Nabi hijrah ka Madinah gaduh 388 urang kabeh jadi ulama. Sahabat Nabi anu 388 urang tina 400 hafal Quran, hafal ribuan hadis. Iwal aya hiji nu teu apal Quran, hadis teu apal cenah teu nyaho hiji acan. Padahal mah santrina ditulen ngaranna Sa'ad. Tapi maot nama ku Rasulullah hanya diciuman raraina malah pupus naon ge dina lahunan Kangjeng Nabi titah kawin ku Rasulullah teh Nabi belaan donasi ka sahabat di papayan anu mere 100 dinar anu mere 50 dinar anu mere 200 dinar aya nu masihan 1500 dinar nu donasi teh Nabi we pepenta da saat mah geus teh inung teu bapa keur mah bodoh miskin teu inung bapa teu boga teu boga lanceuk eta ogenan teu kawin-kawin ka pas maneh geus leuwih 30 tahun teu kawin-kawin saat teh sadaya sahabat geus karawin tinggal hiji rencan kawin da ngarumasakeun teh teu boga keluarga aja bodoh ditaros ku Nabi saat dari mana teh impoten teu peluh gitu itu cenah ya Rasulullah abdi ge da sarua we kawas batu hayang eta maneh ka awewe atuh Rasulullah piraku alim da abdi teh jelema normal kieu-kieu ge manukur miskin unggul geus ai kitu mah tuh ye panganterkeun surat we ka mana ya Rasulullah anterkeun ka gubernur ju ngan maneh ulah wa kabalik satungtung can dibaca suratna ada di piwaran ku Nabi ngagugu we teu apal padahal si suratna teh Rasul teh kieu ka gubernur teh Pak Gubernur ya kami Rasulullah ngalamar pedah apal gubernur teh boga anak parawan ya kami boga sahabat ngan teu boga naon teu indung teh bapa ngaranna Sa'ad tah ieu nu mawa surat teh piminantueun nu ngalamar teh kami hayang aya jawaban ditampa atawa henteu ngan Sa'ad teu apal teu nyaho si surat teu apalna naon teu bisa maca si eta mah anterkeun ka gubernur datang ke kantor gubernur hampir tuh bisa asup pakai ngagujil jelema miskin mahnya cek penjaga cek ajudan ayah jelema kire ke gubernur asa teu layak ya. Barang dipariksa ditanya di satpam di pos penjagaan saya Sa'ad saha ka Pak Gubernur jelema diindikan tiluhur nepi kana dampal suku ku pemeriksa asa teu cocok jelema kieu mah kudu ka gubernur di mana ketut mang? Di Madinah. Aya naon ka gubernur kepentingan anu? Masihkeun surat ieu. Ti sahar suratna? Ti Rasulullah kebek ge eta. Jelema nu mariksa tuluy moyongkon moal ge jelema titah nganterkeun surat ku Rasul. Lamun lain jelema kedekatan dengan Nabi. Berarti ieu jelema teh jelema lain jelema samaneha. Jelema akram jeung Rasul, jelema deket jeung Rasul, buktina ku Rasul dijurungkeun piwarang ngaturkeun surat ka gubernur. Nya akhirna mah dirobah nu nampi teh nepi ka sembah sungkem. Mangga atuh antosan di dieu Pak Gubernur bari tingali di lebet tos gugah teu acan bilih aya tamu. Dibejakeun teh ka gubernur aya tamu Pak Gubernur tapi jelemana sederhana teh. Di mana piwarangan Rasul enak surat. Aduh, cek gubernur kuatkeun cenah ka dia sok kuatkeun. Ulah dipariksa deui hari mawa surat ti Rasul mah geus pasti kepercayaan Nabi cenah ka jero besok dilebet papayin paring gubernur ditaros lain
saat nu nyium panangan gubernur lain gubernur nu nyium leungeun saat tah saat dicium pananganana da geus dibejakeun ku ajudan yen ieu jelema teh ngaranna saat bawa surat ti Rasul ditaros ku Pak Gubernur leres piwarang Rasulullah ka dieu teh sumohon ieu teh piwarang masihkeun salat mangga langsung suratna dibuka ku gubernur dibaca ngan dina hate macana Pak Gubernur pedah apal Pak Gubernur gaduh parawan sim kuring boga sahabat tak ieu nu mawa surat ngaranna Sa'ad dengan jelema miskin urang bebesana cik Rasul teh hayang aya jawaban ayeuna ditampa henteu atuh diukur iling gubernur sadengkeun ngangkat gubernur lagi nabi ditolak berarti nolak Rasul hari ditampa da kieu potonganan asa teu pantes jadi potongan gubernur atau gubernur kieu kudu lagi binantu gubernur mah titik sampai rupa hade hari ini bengut hidung pinuh ku jerawat coba pudok deh tapi gubernur alus sangka pasti aya kelebihanana ieu batak diangkem ku nabi ogenan ditaros mungkin jam saat kumaha mana bisa Rasul teh di itu amanatnya abdi ulah waka wangsul deui ka Madinah satungtung ieu serat teh acan diaos ku Pak Gubernur atos kali kelanya badami we ka tukang di ruang tukang teh aya pamajikan aya anak dibejakeun ku gubernur aya utusan Rasul malamar ka budak urang ka ibu gubernur teh ngobrol tapi hideung ilikan gerak ngan bapak bingung tuh dah aya ditampa bisi budak teu daekeun jeung bapak ge teu purun deui nu beungeut ngan itu ditampa kan olahna ka Rasul maknya bapak kudu nolak Rasul da atasan ngangkat bapak jadi gubernur ganjing badami guntreng anak jeung indungna jeung gubernur belah mana cenah bapak kitu carita itu di ruang tamu hordengna teh dikitukeun saeutik tu cenah gara tempok ditempok ku anakna jeung Masya Allah beningnya dina eta gubernurna kageteun aya cek istri gubernur kumaha bapak maunya aya gubernur nolak instruksi presiden dibakam jeung nabi mah presiden lagi presiden dunia akhirat pro gubernur naon ngaranna meureun Rasul teh nyerieun manah mah eta ditolak ku bapak lamun teh moal ditampa geus sae kieu ayeuna tong nempuh hideung tong nempuh rupa pokona mah urang ningali Rasulna we pasti bakal pimanfaateun urang tarima we ayeuna mah sok kitu ulah make mikir deui bapak teh tarima nu mawa surat calon pimpinan tuan Pak Gubernur nyieun surat deui we sok bapak nyieun surat gubernur teh ya Rasulullah surat parantos katampi saat tos dugi sagala rupi lamaran Rasul ku abdi ditampi abdi siap bebesanan sareng Kangjeng Nabi kantun waktos nikah mah ngiringan kumaha Rasul nah surat cek gubernur teh jang dipasikeun deui ka Rasulnya saat teh teu era da teu nyaho teh ditutur ge usi suratna usi nu ngalamar teu apal jawaban ti pimetohal teu apal bawa deui surat ka Rasul dugi teh ka Madinah ditaros ku Nabi saat aya gubernur aya henteu saya asup ka kantor gubernur kadet nama sesahi Rasulullah siga nama lamun teu ditemongkeun surat Rasul bieu abdi ditarima tah gumujeun we Nabi teh tapi pajamok jeung gubernur kan tenang kumaha saur gubernur duka da ieu syaratna cek adekeun cek Rasul dibuka teh saat tos rugi serat katampi lamaran Rasul ku abdi ditampi bade iraha nikahkeun abdi ngantos kumaha keputusan Rasul kemudian saat deuleu nyaho maneh ditampi maneh teh jadi pimpinan tuan gubernur mana ya Rasul tanu bieu ari kitu kumaha kapan tadi teh surat nu dibawa menang nulis kami kaditukeun teh ngalamar jang maneh ka budakna ieu dijawab ku gubernur ek sanggup bebesanan bari nyabak tarang ke saat aduh adios mun terang mah abdi yaitu si surat teh nalamar ka putra anjeunna moal abdi mah kajeun disebut pembangkang we ku Nabi moal kersa nganterkeun surat tapi da ieu mah parantos bari geus ditarima
Atuh kumaha ya Rasulullah isin temanan abdi da sagala kedah kupu sanes babal sanes tanding abdi mah teu anakan hansip acan manya kudu boga mitoha ka gubernur bilih matak ngajatohkeun martabat pun bapa mertua keun bae deuleu da jodoh matara pancakaki kawasi ieu jeung dede cepat lila meureun hadeana teh ampun nya neng si ipau unggal boga ka bogoh teh terus di bawah heula oge mata neng teh kudu syukuran neng teh mendina perlombaan mah pemenang juara nomor 1 memenangkan Kang Igip kabatu mah gagal deui selalu gagal dan gagal we teu pernah yang menjadi boga 10 mah kabeh dibedokeun ku awewe lain ti Mang Iip ngebodokeun atuh teh awewe kabeh kitu ngan untung si Iip sabar da tincu aja ngantea tadi ge jadi neng mah kudu syukur jadi pemenang kayaknya kudu dipangkul sama sabab itu juara pertama pemenang main hese batur mah yang kasih itu terjadi nah mengungguna nanti awewe wae kabeh begini. Nah hadirin rahimakumullah caritana isuk urang kawinkeun poe Kemis teh terus bukan ngan kulantaran saat mah teu boga nanaon nabi ngadamel serat deui wae nu nganterkeun teh saat deui wae papaikeun dia surat ke Abu Bakar kasina Umar kasina Utsman ka sadaya pengusaha kabeh sahabat nu kaliwat terutama nu katingali ku Rasul jelema kaya raya dipasihan suratna teh kieu ti Rasul dulur urang anak kami saha rek dikawinkeun ka anak gubernur piraku kawin ka anak gubernur henteu menyesuaikan diri kudu babawa anana sing loba da ngahargaan gubernurna jeung ngahargaan sahabat we deui siga saat teu boga babaturan sararea kudu nyumang sok kudu pagede-gede kulantaran ajakanna ti Nabi Abu Bakar wungkul masih ana 2.500 dinar ari sadinar teh mangganing uang logam anu beratna 8 gram ieu masihan 250 dinar 250 keping atuh sakepingna teh 8 gram berarti masihan teh Abu Bakar mah 250 kali 8 gram pe kali tungku aja eta gawe memeh dahar sabaraha kilo eta sabaraha ratus gram sabaraha on emas kakarek di sorangan dikumpul-kumpul kakayaan sahan 2 poe direk kawin wah geus miliaran so Rasul saat jung balanya ka pasar gede mah di ditu di pasar Ukad teh pasar internasional ayeuna mah meuli pakaian sing salus-alusna nu mahal sabab maneh rek kawin teh ka anak gubernur ulah ngerakeun da duit loba ieu sagala pakaian maneh resep nu kira-kira pipa majikaneun maneh anak gubernur atau heud beuli da duit mage miliaran ieu berangkat saat ka pasar asup ka supermarket mun ayeuna mah pakaian mewah digunukeun baju 10 sagala 10 ieu mah kerudung 10 senal mah 20 sabab 10 pasang teu bisa meuli senal sabeula geus maguluk tinggal mayar ku saat geus meuli perhiasan geus naon ceuk ari gorowok aya jalma ngabring tumpak kuda ceuk nu panghareupna Arikab Nafir sigana dengar ti ece mah udah belat sarua urang Cipajaran di lolobana cek urang mah kewe atuh babaring oh musuh geus aletuh rek ngababat umat Islam Nabi Muhammad poe ieu nyawana terancam kabeh sahabat rek dibunuh mati teu meunang aya umat Islam anu bertopang dagu di imah keluar urang lawan musuh kalah menang urusan Allah kadengeun ku saat anu keur jual beuli tinggal mayar arek kawin poe Kemis paling tinggal 2 poe deui kana kawinna harita poe Salasa rebo Kemis areina naon sarua atuh jeung saat mak saat bantu tulus da kaburu maot kae heula can tamat kitu tapi da lila daharnya ada misukan denu kawin dia atunya udah cuma ingke kan ulah ai ditulikeun lila teuing teu tulus saat teh jual beli mikir batur perang bari Rasul terancam manya kami kudu kawin di mana neungeun perasaan neungeun iman di saat
Nabi terancam nyawana, umat Islam kabeh diperangi, imah-imah sahabat dibakar ku pihak lawan. Mahnya kami kudu kawin, engke teh lamun batur maut syahid geus mutlak ahli surga. Saatna teu syahid da kawin di akhirat kabayang ditanya ku Allah, saat kunaon batur maut syahid maneh henteu ka mana? Kawin era cek saat batur perang dia ngajawab kawin teu kira-kira moal cek saat ka penjaga toko teh jual beli mah tulus ngan moal dibayar ayeuna kumaha cek poe isuk we wayahna ieu barang ampikeun sabab aya pengumuman Rasulullah jeung sakabeh umat Islam tos poe ieu mulai disisirit musuh geus taplok kabeh ka saban-saban imah kami teu pantes kudu kawin. Berubah pikiran saat di pasar pasar UKT timimitin dagang marmot dagang pakaian ayah sapi muning onta kuda ayah khusus sabulah pasar sapo eta mah sabulah pasar ikan sabulah pasar nanaon eta mah pasar pan komplit-komplitna ngaranna pasar UKT termasuk dijual syair terbaik sastrawan Arab terbaik sastra terpampang di pasar UKT aya lokasi khusus. Saat hari takene lumpat di toko ke pasar hewan meuli kuda meuli parabot meuli pedang meuli nanaon keclak kana kuda berubah mawa kantong duit loba jang balanya bawaeun kawin akhirna tetulus balanya meuli papakaian mah saat naik kana kuda mawa pedang pang seket-seketna jeung mawa tumak asup kana tengah-tengah kerumunan musuh tanpa sepengetahuan Kangjeng Nabi apal-apal saat geus dina tengah-tengah kerumunan mangka ningkapi ribuan harita saat katingali ngabuntang banting pedang ka kenca ka katuhu tiap ngabantingkeun pedang ka katuhu aya nu coplok beheung kafir dibantingkeun ka kenca coplok beheung kafir terus dugi ka Rasulullah liren tina kudana cek Nabi aya saha eta jelema nu wanian-wanian teuing dihareup nipika itu beheung kafir lalesotan asal rege jelema eta saha tah ku Rasulullah ditingali ngan teu katingali sabab saat make baju keren begitu terus saat mengobrak ngabrik pasukan lawan keur menyelamatkan Nabi bela Islam saat ditumak ku lawan ti kenca ti katuhu rancet nepi ka hampir aya 40 hiji tumak anu nancep dina sakujur badan saat kakarek ditumak hiji mah nagen keneh saat dina kuda tumak dua sikit nancep dina awakna nagen keneh geus leuwih ti 40 tumak dina awakna kakarek saat ragag ngagubrak tina kudana kubrak pingsan ngalang-ngalang ku Rasulullah diburu ditingali jelema saha eta teh anu wanian-wanian teh itu bareng ditingali Masya Allah geuning saat dan tadi teh ku kami teh titah balanya ka pasar lain titah perang tapi ayeuna geus aya di medan perang malah panghareupna dirabu ku Rasulullah dicium rarayna saat dadeuh teuing pan maneh teh kami teh dikawinkeun ku kami ka anak gubernur malah ku kami titah balanya geuning anjeun geus aya di medan perang panghareup-hareupna da Rasulullah geus ningali nyawa saat terus nangsep dina tikorokna harita keneh ku Rasulullah ditangoi dina panangan katuhu saat sempat mengucapkan kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ceklek saat banget matak cek Rasul bisi hayang apal aranjeun mana jelema ahli surga di dunia hayang nempo mana jelema ahli surga salah sahijina tempo werarai saat bisi hayang nempo banget jelema pi surgaeun ieu di antaranya panjang teuing eta mah kudu jang ceramah kawin lain jang caritakeun anu pondok panjang teuing naon hikmahna tina hikayat anu tadi hiji ciri jelema mahabbah ka Allah ka Rasul teu kudu jalma pinter wae matak sanajan teu bisa ngaji teu bisa ngawuru tinggal sing gede we cintana ka Allah cintana ka Rasul ayeuna nabi na teu aya tapi seueur ajengan kiai termasuk dulur-dulur hidup if sedengkeun dina kitab Khazinatul Asrar disebutkeun ku para waliullah posisi
kiai di akhir zaman jeung posisi santri di akhir zaman sarua kawas posisi nabi jeung sahabatna. Kiai laksana nabina, santri laksana sahabatna. Tinggal iip komitmen bahwa kawin ngan ukur sakadar nyen jembatan keur mencari kebahagiaan, terutama kebahagiaan abadi di akhirat, tapi di dunia ge mudah-mudahan ku Allah dipaparin kesenangan, ketenangan jeung kebahagiaan. Jadi teu kudu pinter bela agama. Nu kadua, saat anak terkenal paling hormat ka indung bapak, nepi ka ku Allah diwaris maut syahid husnul khotimah, berkah ngahormat ka ibu ramana, termasuk kantenan ka nabi da rasul teh saat mah di anak dijieun anak angkat ku Kangjeng Nabi itu. Jadi bapak angkat teh rasul boro-boro ka Kangjeng Nabi kanu sejenis ka cida hormatna. Tinggal iip lamun hayang hirup berkah selamat di dunia, rumah tangga panghijing ketenangan, sing hormat ka indung ka bapak, hormat ka mertua. Da Islam teu ngabeda-bedakeun indung bapak jeung ibu mertua. Saterang sim kuring iip teh bin Jaka da babaturan abdi di pondokna. Akang naonnana? Raina Mang Jaka ari ece. Ibu kawalon Mang Jaka. Oh aya. Ibu kawalon iip salah. Cek abdi ge ulah wawanean ka abdi malamun itah ngomong teu dibere dahar heula sok ieu. Sok salah. Ibut inung tere iip jadi inung tere Jaka pugu pamajikanana. Hapunten nya, hapunten abdi teh babaturan Mang Jaka tulen. Heula di pondok teh. Nepi ka saeureun ati pasantren di Mangunjaya.